program Sunda Musik. Wargi-wargi sadayana, di segmen katilu Jaya Prabu masih nyarengan sareng wargi sadayana. Kumaha laguna, katampi, katampi, katampi? Aduh, alhamdulillah pami katampi mah nya. Masih na program Sunda Musik Talk Show disareng ku Bunda Sri Mega sareng Api Cucun atanapi Om Cucun Jet. Wow. Zulkarnain nya. Zakaria. Zakaria. Zulkarnain. Zakaria. Zakaria. Nya tariknya salah deh, aduh ampun. Oh, Cucun Jet nanti Zakaria. Zakaria. Oh, sepertos kapungkur Kiai Haji Jainuddin MZ nya, MZ nanti Jainuddin keneh cenah. Aduh, alhamdulillahnya. Api, alhamdulillah Api karya anu parantos sanggakeun nya luar biasa, mudah-mudahan. Jadi ayeuna mah luar biasa sadayana tuh katampi, pami aya nu bade ngadamel lagu, aya nu bade pesen lagu, mangga tiasa ka Api Cucun Jet ke didamelkeun rumpaka sareng sairna nya. Wah, kerennya. Sabaraha budgetna eta teh biasana? Ah, eta mah rahasia. Diharewoskeun. Harewos, harewos. Harewos bojong. Pokoknya mah nu bade ngadamel lagu ka Oje Prabu we, ngame abi kengeng cuan nya. Ah, gitu. Jadi atuh Biasa. Kudu aya bati ujang. Oh, iya. Bunda, dajang ge kan Bunda ngadamel lagu di Candung atanapi lagu-lagu nu parantos disanggakeun ku Bunda. Sebetulnya harapan Bunda apa? Ya, harapannya ya semoga diterima, Diterima. di kalangan masyarakat semua ya, Semua. Om, dengan lagu-lagu karya saya, mau di dangdutnya, mau di popnya, mau di Sundanya juga. Yang penting kita tuh dalam apa namanya, seni itu kan tidak ada lagu yang jelek ya. Tidak ada. Untuk pendengar semua, semoga diterima. Kalau misalkan ada salahnya, ya maklum, ini kan baru baru perdana ya. Nanti Perdana, next. Betul. Oke, Bunda, ada ucapan terima kasih tetapi ngaturkeun nuhun kanggo saha wae nu parantos terlibat dina garapanna lagu Cadu di Candung ieu. Oh. Ah. Terima kasih khususnya buat kru Sri Mega Official ya, ya terutama buat Welly, is the best, sangat bagus sekali ya membuat klipnya. Dan juga buat Hana, buat Epi, buat Nuri dari Radio Cakra, juga buat Bang Rio itu yang selalu setia menemani di Selalu supportnya. Support selalu ya. Dan juga buat Pak Ade Taya yang Pak Ade Taya. Fotografer ya. Terus ada juga yang pemain ininya, Keyboard. keyboardnya Keyboard. Heru. Heru. Heru juga. Terus ada juga banyaknya, siapa ada waktu itu banyak bisa. Ah, banyak, banyak. Banyak sekali. Jadi aku tuh siapa yang mau ikut boleh lah. Itu kalau nggak salah 16 orang loh. Mobil. Dalam satu garapan Cadu di Candung ieu teh. 16 orang. 16. Banyak. Kita happy happy. Oh, Asep juga ada. Ada. Itu suami adik saya. Itu Asep, dia sebagai teknisi, Om. Jadi kita dia yang ngatur-ngatur kalau ini segala macam gitu untuk peralatan. Alhamdulillah di kru Sri Mega Official itu sangat solid, Solid, kompak. Solid. Sangat kompak. Oke. Bun, kalau ada sekiranya yang mau butuh Bunda nih untuk tampil di berbagai acara itu bisa hubungi ke mana, manajemen? Ya, Ke manajemen. Ke manajemen. Bisa kunjunginya di mana? Ke ada nomornya di situ nanti. Ke Bisa. Ke Bang Rio Ah, betul. ataupun ke Epi. Ataupun ke Oje Prabu. Ataupun boleh. Boleh, Ke Bang Oje Puji juga Prabu. Ya, aduh. boleh. Soalnya kemarin warga sadayana ninggal status-statusna Bunda Sri gitunya di berbagai acara gitu ya, baik off air-nya di acara on air atau off air juga alhamdulillah Bunda gitunya. Selain kesibukan menjadi Wonder Woman gitu ya, saya lihat selalu ke sana ke sono ya, tapi alhamdulillah ya selalu always tak pernah never kalau Bunda mah, wow. Pantang menyerah. Pantang menyerahnya. Tah, ieu kedah dicontoh teh Bunda wae anu dugi ka ayeuna masih eksistensi. Nah, ieu nu ngarora kumaha Masa sora Api kalah gitu. yang Tah, muda-muda. gitu. Ayo, Ya, karya. khususnya kanggo anu nonoman para Tah, nonoman. Nonoman anu Nonoman. ngarora. Ngarora. Sok lah iya kan, kembangkeun gitu. Kembangkeun. Kembangkeun bakat Budaya teh. Sunda. Budaya Sunda terutama. Sok kembangkeun gitu. Ulah Ulah eraan. Ulah eraan. Budak murah Tong gengsian. kudu bisa Iya. jadi inspirasi, ulah sepuh wae gitu ya. Tong nya tong kalah, tong eleh gitu, tong eleh Tong kudu. eleh ku. Nya iya Bunda juga. Wah. Ya. Jadi sora Api Cucun teh kitu. Jadi ka barudak ngora para nonoman sok ya ayeuna mah dek kusaha deui nya. Oh, iya. Sunda Dibumule. kurang gitu jadi bumule. Nah, oh Bunda wae oge ayeuna nyobian kana lagu Sunda gitu, walaupun jika nama ada keraguan ya Ada Bun nya. keraguan. Tapi setelah dicobian mah alhamdulillah. Alhamdulillah ternyata Ngagereleng we gitu. kecanduan. Tuh, Kecanduan. luar biasanya. Wow, keren. Sunda itu ternyata luar biasa. Di apa dibayangkan gampang gitu, Om, ya. Ya. Ternyata waduh, tapi ya alhamdulillah ya, Om, ya. Baru Lancar. perdana lah lancar ya. Nanti next untuk kedepannya, Om, kita Kita gaskeun deui nya. Gas, Om. gas. Bagus. Bunda, terakhir salam-salam buat siapa, Bun? Oh iya, salam-salam buat semua pendengar, Penonton. Penonton ya. Oh iya, penonton ya. Sunda Musik. Penonton Sunda Musik di Garpis TV. Garpis TV. Tong hilap. Tonton terus. Terus? Lagunya Sri Mega, Sadu Dicandung. Ayo ibu-ibu, pasti ibu-ibu bakal seneng deh. Biar apa, para suaminya makin sayang sama ibu-ibu ya. Jadi jangan takut selagi masih ada Sri Mega. Oke. Wow. Tanjung Sari, Majalaya, Tasikmalaya, Sukabumi, Cianjur, terutama Garut yang punya video Kawasannya, klip, yang punya kawasan. Kawasannya Kawasan bagus Garut. Sekali. Makasih Kapolres Garut, terima kasih endorse. Luar biasanya. Wargi-wargi sadayana, tadi panginten dua episode di kamari dugi ayeuna alhamdulillah ngobrol panjang sareng Bunda Sri Mega. Mudah-mudahan urang antos deui karya-karya salajengna Salajengna. Kanggo wargi-wargi, kanggo wargi-wargi, kanggo Bunda Sri, kanggo wargi-wargi sadayana nya. Ya. Diantos lagu Sunda nu salajengna, Bunda. Insya Allah. Oke, Siap. Api cing sehat, Ya, amin, pisan, amin. tos Semoga sehat ya, tos Om, ya. biasa diajak Kita. Ngobrol sama Uje Prabu. Amin. Wargi-wargi sadayana, tapi panginten hapunten kasuap kateda, Uje Prabu kedah pamit undur diri di panu para sadayana kumargi waktu cecekapan. Enjing urang patepangna nu acan sami, Uje Prabu kedah uih ka studionya. Apabila anu bade gitu-gitu salam, mangga kitu salam ka 08 1 223 847 1. Oke, kanggo wargi sadayana ulah hilap selalu manco garapan Sunda Musik tabukeun Brigade 7 di Garuda Vision TV. Wow, gitu nya. Bunda, nuhun pisan, Bunda. Sama. 1 jam bersama Bunda sareng Api, cucu. Om, Luar makasih biasa. Banyak ya udah datang ke Rompok. Tah, Studio Sri Mega Studio Official. Sri Mega Official. Oke, bapak sadayana, apabila anu penasaran kanggo lagu-lagu Bunda Sri Mega Official tiasa dikunjungi wae dina YouTube-na. YouTube. Di channelna Sri Sri Mega Mega Official. Official. Ya. Official. Ulah hilap di-share, di-subscribe, oge di komen gitu nya. Hapunten kasuap kateda apabila aya cara saja Prabu nu kirang merenah, aya lagu nu teu kaputerkeun, aya WA di ayeuna hapunten teu diaoskeun nya. Iya, tambah apa sih Hah? Tenang tuh je kalem menir ka mana nya. Bila aya lagu anu teu kaputerkeun, Uje Prabu pamit. Ieu tembang pamungkas Uje Prabu kanggo wali-wali sadayana. Bray, Prung, Der, Sunda Musik, musikna orang Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dadah, hatur nuhun. Wow. Aduh.